Ini di kebun Duh, lagi nuju, ieu. Bebekelan. Sok, tah bebekelan. Geus we. Lagi makan bersama Bang Ade Bagja Goler. Aduh, sareng cengek. Aduh, nembu, raos. Iya tah. Aduh, geus. Dia minta hiji. Ini sama Aduh, ikan. Nuju tuang ieu teh. Sama ikan. Sama Cik, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng yuk, Kaluhun sadayana. Sareng lauk. Sareng cengek, sareng lauk. Ditambah ku cengek. Bagja Goler bawa ikan. Alhamdulillah. Nikmat mana ieu? Anu Nikmat engkau mana ya, dustakan. kalau ditanya, sebelum kerja makan dulu, biar ada tenaga. Rek macul tuh. Rek macul nyeri ah bari nyeri tuur. Macul bari ieu tuh melak ieu, melakui. Aya melakui. Nanam ubi. Angan Dede. Tos ah buah. Wareg sakiri buah. Alhamdulillah ah. Tuh. Huapna ge ageng da huap urang Sunda masak kieu. Yeuh beh aya tanagaannya warga hmm. Sadayananya muhun. Yeuh karuhun sadayana Al-Fatihah yeuh marangga. Bisi bade saruang mangga. Lauk di mana ya, Bu? Yeuh. Pamasihan ti Bu Neng. Aduh, nih raos Bu samarana. Yeuh cenah boros bisi bade ka kebon cenah kitu. Ieu mah cigana mah ieu samara koneng nya. Muhun. Pamasihan ti Bu Neng. Ieu teh. Muhun nembe. Padahal mah dikeun ibu kan seueur. Ah, loream teu bisa ngalana. Di ieu, di urak. Coba larisa teuing. Teu bisa cenah aduh. Heeh. Bae anu aya we nu pamere. Coba sing barokah deui Bu Neng ah. Sing nami rejekina. Beri pemandangan saya nya, Bu. Heeh. Nikmat. Alah, dikelejat euy. Jeung cengek. Laukna ge nu aya ieu han. Heeh. Nah, ah. Kayak cucukan. Heeh. Tah di kebon teh kieu nikmatna teh nya. Heeh. Aduh. Di jeroana tuh. Lah nikmat euy. Lamun mah saeutik nya. Heeh, hilap nyambu teu nyanak ieu. Heeh. Teu nyanak sambal sareng asin. Heeh. Ulah kabararita ah. Lah nikmat euy. Nikmat pisan ieu mah. Komo lamun dikawihan mah lah. Heeh. Kawisuna. Coklat mah eta naon? Pina.